memeh kadi ngakan batu bate alkalin kula 10. Kadang batu bate ABC dikecek lainnya. Alhamdulillah. Iya naon sebabnya ngayakeun pernikahan. Naon sebabnya urang kudu nikah. Kenapa kita kudu menikah? Karena jawaban yang pertama, kita ini adalah manusia. Manusia. Sebab kita ini manusia. Kita ini urang i jalem, urang i lain satu, lain binatang, lain lain sak, lain kotok. Saya mengadakan ceramah masih di tukang monyong, diharap mengadakan mah. Ya. Kita ini manusia Pak, yang namanya manusia ada undang-undang dari Allah, ada undang-undang dari Rasulullah Sallallahu Alaihi. Kahirupan orang kabeh diatur ke Allah, kahirupan orang diatur ke Al-Quran. Ya. Dikarenakan orang manusia lain binatang, ya binatang mah nungarana embe, nungarana kebo, nungarana kotok lalaki bogoh ka kotok bikang di mana bae celpak celepuk benar tak benar? Kotok lalaki subuh keneh geus turun di tangkal jambu, geus turun di tanggal mangga, turun ke handap, baik ke kelepek nya. Kotok bikang geus ngahiriring bae nya, nang tangan ka kotok lalaki cek kotok bikang eta kieu nya. Betot. Cek kotok bik, eta kotok bikang ngajakan dibetot. Bener tak bener? Cemplak bae kotok jago. Sanggeus dicemplak panjana mah jam 7 geus kawin 10 kali. Langsung cek kotok-kotok lalaki kasebeuhannya, cacalaput. Tuh. Sanggeus dibetot mah cacalap. Bener tak bener? Di mana bae kotok lalaki? Nya, di mana bae eta binatang hayang ka pasanganana cemplak, tah urang mah ulah kitu. Urang